Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kadulur-dulur nu di lembur, kabaraya-baraya nu di kota, sing rasa rehat rageng milik tur aya dina karahayuan pangeran. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayeuna urang aya di Cisande, daerah Susukan ye. Urang rek makan-makan di dieu nya, urang nyeun hawu, urang dahar botram kitu nya. Dia bari ningali keindahan alam deui nya. Hayu tuturkeun. Ya, ini orang rek nyieun hawu sabab hawu mah seperti dina kehidupan urang. Tuh, aya seuneu, aya cai, aya taneuh, aya angin. Dina opat unsur eta pasti ngagabungkeun kurang aya seuneu aya cai oge aya taneuh dan di kurang oge aya udara anu kehidupan. Nah, ayeuna urang mau peralatan yo. Wah, segala dibawa. Itu panci. Nah, iya, wah segala dibarawaan. Putih. Alah, urang ayeuna makan-makan di dieu nya. Dia perbumbuan duniawi dibawa. Urang ayeuna nah heur cai heula, keur nyieun kopi. Oke, nya. Ayo, caina ti dieu. Langsung. Ka dieu makana ka masyarakat ieu mah ye dengekeun nya ulah miceun sampah ka hawangan atawa wahangan kusabab anu ti tonggo kateo atawa ka handap ngaleur cai teh ulah muang limbah di sinu di handap keur mandi ulah ngabuang kotoran-kotoran anu pipanyakiteun oge anu teu pipanyakiteun ge ulah ngabuang sampah teh ka walungan da kusabab nu dihandapeun walungan teh daharna aya nu ti dieu nginumna aya nu tina cai walungan nya kade pupeuje komo limbah-limbah tanya urang ngajaga alam lamun teu urang rek usaha. Ayeuna ya cuaca rada lumayan tepati ngadukung ieu teh mendung tuh ya. Ayeuna urang keur nyang hareupan hawu. Urang rek naheur cai heula sabab ieu posisina naon nya urang ngopi heula gitu. Ulah warang nyangu kitu nya ke urang aya nyambal sagala rupa. Oke. Turkeun hayu. Pokona mah nyelokakeun tina hawu teh kieu barudak. Ari hawu teh salah satu metode karuhun-karuhun urang anu memang dina hawu ieu teh nanjerkeun tina opat sifat. Dina hawu keur nyangu. Lir ibaratna hawu teh dijieun tina taneuh teh awak waraga urang. Oge aya seuneu teh lir ibarat hawa nafsu urang. Nya oge aya udara. Lir ibarat udara teh cukang lantaran kahirupan urang. Naon disebut hawu di belah mana udarana gitu. Aya di sapalebah lamun urang nyengeutseun eueuh hawa moal hurung. Gitu nya.
oge lir ibaratkeun cai eta nu keur ngagodog cai atanapi keur nyangu kitu burudaknya. Da kusabab dina keur nyangu mah kitunya si seuneu teh kudu distabilkeun atawa hawa nafsu teh dileungitkeun teu bisa. Gede teuing bakal tutung, leutik teuing bakal gates. Teu bisa dileungitkeun hawa nafsu di dieu urang mah, tapi dikendalikeun seperti urang keur nyangu ngomean seuneu. Kitu nya. Urang tuluykeun deui oke. Alhamdulillah hapina hurung oge tah. Hapina hurung ayeuna urang rek ngumbah si cangkirna keur ngopi nya. Urang ngopi beres naon beres karanyang nya. Hayu soalnya nu hijina nyekel HP, nu hijina ngumbah. Oke bersih. Oke. Yuk man. Nya kita cokot lah kopina. Iya kopina ya. Kopina. Non kopi hideung. Dah aya oge padaran kopi hideung kunaon bet uing kopi hideung kitu nya. Kumaha kopi hideung teh salah satu kopi anu memang terus melegenda gitu kopi hideung. Udah can pernah gitu kopi susu aya dina sasajen. Tapi pasti kopi hideung mah aya ka mana wae lumpatna anu ngaranna sasajen pasti aya kopi hideung. Oge filosofina dina kopi hideung eta teh antara perpaduan pahit dan juga manis disatukan diadukkan, yang memang anu di awak kurang teh rek hirup pahit rek hirup manis tungtung nama nikmati. Kopi oge gitu rek pahit rek amis diaduk campurkeun ku ikhtiarna ku kekuatanna ku keyakinanna nikmati proses kahirupan nya tuh gitu oke. Jadi ulah sih. Kieu peuri emak tahu teh. Tidak sehat tadi asup tahu. Gitu guys. Belajar ngahawu. Kieu aya janji jeung alam tersep ngadengekeun cai nya. Hari ngopi kayak mau kopi jadi kurang nikmat. Oke ya. Waduh gulak ya gulak. Oke gulak secai. Kita ngopi ya, kita ngopi. Aduh ternyata panas guys. Oke kopinya jadi urang cicing heulanya niiskeun heula kayak urang tuluy nyangu nya udah aduk naon ieu nya nu aya we nya kudu survive cenah cek si Dede Inon
Oke, kopi pun jadi, kita seruput dulunya, diacak kancing. Anjir, wah kieu Gusti. Aduh, ya Allah, hatur nuhun pisan terus ditang tayungan, terus direjekian sakieu enakna, sakieu endahna. Aduh, alhamdulillah. Diajar syukuran tinu leutik. Nya diajar syukuran tinu leutik, da pasti nu gede mah geus teu disebutkeun lamun geus kaajar syukuran tinu leutik. Alah, mantap. Nya urang simpen heula ya di dieu kopina. Aduh. Ayeuna urang kana nyangu tuh. Urang nyangu heula nya. Nyangu lapar. Sambil nungguan sangu asak, urang ngopi heula estetik di alam anu endah. Urang diajar ngahiji jeung alamna, diajar manunggaling jeung alamna, diajar ngarasa bahwa diri urang teh lain sasaha, diri urang teh leutik dibanding jeung alam ge. Makana ulah sombong, tong sok asa menang aing. Aya nu leuwih gede, aya nu leuwih kawasa nyaeta Gusti nu ngabogaan sadaya alam. Urang mah leutik teuing debu dina alam pangumbaraan ieu teh. Kitu ulah saing. Nya, hayu urang diajar ngahiji jeung alam. Sambari nungguan sang wasak nya urang ngopi-ngopi indah heula, ngopi-ngopi estetik heula oke nya. Ini sampai nungguan sangu asak ya, kurang nyiapin lajang pisambelin asik pisambelin karena itu sambelin yo jantung jadi jantung ada hari itu nggak laku namanya ayam nggak laku itu sambal. Oke, sambal gue salah satu makanan ciri khas orang Indonesia anu karesepna pedas, anu karesepna lada, komodi awewe gitu pada seblak jeung seblak. Nah makanya video kudu aya ciri khasan urang, kudu aya sambelin urang goreng sambalnya.
nyambel nyambel nyambel. Oh, nyambel dah ciri khas orang Indonesia. Kudu aya lada cenah. Cek jadi non. Harumnya. Aduh, mantap mantap. Mantap. Dan putih dan. Oke, putih bos. Aduh. Putih pokoknya. Bikin sambelin. Lah panjurkan kenal dia Pak. Kadi mantap. Udah pohon ujahan guys. Tahu ya hendak sabab burang net mau ame kesini jadi kan ya seukur uya kumpul guys nih. Oke. Panas dan ngaliwet ya, ngaliwet. Ya, gas. Orang non loba aja kameramen oge madangnya ruangan barengan. Bukan lagi deh jam kameramen pasnya sambal tidur jadi dia mati tuh. Sambal putih oke mawat si Imah. Wih Mustafa oke selamat makan hayu gaskeun pokoknya nama indit. Jadi guys, jadi urang makan dulu jeung Babang Dandi. Hayu makan. Ayeuna urang dahar heulanya, dahar heula satah cendar urang doang heula.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah membaik napi merosakkan wakin aja benar kasadayana mangga karuhun pun kabe rahayu karuang sadayana video membaca hasurangan rahayu cak mangga sadayana adalah kita suapan pertama. Anjir panas suapan pertama ya guys, lihat kan suapan pertama ya. Ini sambal putih di hawangan, aduh nikmat, gas panas. Kameramen hangen kali kamera nuk medang. Alhamdulillahirabbil alamin. Dahar atos ngopi eukeun mengheningkan cipta, maksudnya mengheningkan cipta di dieu teh nyaeta tafakur fi khalqillah, berpikir tentang kawasana Gusti. Saenggeus aya berpikir tina kawasa Gusti aya hasil tina pikiran urang nyaeta tafakur ngajadikeun kaibadahan mantap ciptaan Gusti. Saking ku kawasa-kawasana pangeran bisa nyieun batu sagede kieu, bisa nyieun endah alamna kitu budak pun tuain marandi urang beri tengkokeun we marandinya. Pasti nikmat hirup. Asli sebenarnya mau ngonten teh yang diga kieu. Kan seperti batur, mun aya dandi namanya aya kamera. Jadi weh konten aku sabab urang di mana urang nincak kana walungan, di walungan eta aya nu hirup nyaeta lauk jeung sajabana nu hirupna cai. Tah nu hirup dina cai di mana nu hirup eta ngabogaan rasa, di mana nu ngabogaan rasa eta ngabogaan nyawa. Nah kahirupan dina cai di dieu eta geus kawasana Gusti di paraban ku pangeran, di asuhna langsung ku pangeran, tah dina ieu cai teh ye gitu. Makana kawalungan, kahawangan, kawahangan ulah miceun padu bae aya nu hirup dina jero cai ieu teh kade tah barudaknya diajar apik. Urang kudu ningali urang tong abong-abong deket walungan padulung bae sampah teh, tingali nu sahandapeun walungan, tingali nu wetaneun walungan bisi kadahar karacuna komode limbah zaman ayeuna. Allahu Akbar. Kitu atuh sing apiknya ngajaga alam teh nya da kusabab nyamun teu kurang rek usaha ulah ngan saukur nikmati tapi kudu bisa ngajagi well. Tah gitu ayeuna urang menikmati cai isnanya. Ayo menikmati air, dinginnya air. Mau mandi moal kurang segerna edas seger pisan ya aslina. Gue bersyukurna orang di Indonesia ieu sakumaha kemarauna nya tarasaateun cai gitu. Sakumaha kemarauna tarasaateun cai makana kudu syukuran cicing di Indonesia teu sakenah-kenah gitunya. Kiai Haji Hasyim Asy'ari nyebatkeun hubul waton minal iman teh jeung pakaya-pakaya nu aya di Nusantara.
sakenah-kenah oge Belanda ngajajah, Jepang ngajajah, subur makmur gemah ripah repeh rapih Nusantara mah teh. Ya endah tingali. Wah, pokoknya mah hebat. Beresnya ayo urang ayeuna cag sadayana sing sarehat arageng milik tur aya dina karahayuanana mugia pangeran tumetep nang tayungan karuhun tarung metep malarengan. Jaga alamna ulangan saukur menikmati kudu bisa ngajagi rahayu cag sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.